Nyaho teu? Naon? Kamari abi papanggih jeung nu gelo. Nu gelo. Di mana? Di ieu pas balik. Balik. Oh, pas nganterkeun HP. Heeh. Kunaon nya tah kunaon? Teh, abi teh leumpang we. Nah, situ teh. Ieu, aya hareupeun ujung-ujungnya. Pirakunya. Kamari oge nya pan abi teh tos nganterkeun HP maneh. Pas samemehna teh kita si cicing teh ieu naon teh geuning pingsan di ieu di naon teh deket naon eta teh pokokna mah pas tangkal awi pokokna mah nya. Pas dinya teh pingsan teh ngaranna. Pas ditanya teh ngajawab tah. Ada teh alat teh kasih teh teh. Teuing kan nempo acan. Ini pasti cekna naon teh cingina teh sibukeun keneh ngaranna. Oke lah nya diceriakeun deui mah. Urang teh butuh ku didinya ti kamari teh keur diteangan sabenerna mah. Wah, Selama ieu ka mana? Ah aya di mana? Teu ka mana? Urang teh butuh banget gitu nya. Soalna kieu akhir-akhir ieu kan didinya apal ka urang benernya. Apal. Urang teh nanti keur menca keur neangan sasaran ieu teh. Dengan sasaran Maksudnya janda. Janda. Oh, janda kan tuh kau. Tah, jadi urang teh terinspirasi ku kawas batur gitu nya. Ya. Rame ayeuna musim janda di medsosnya. Ah. Jadi urang teh hayang ngaap janda gitu nya. Jadi sugan we urang teh kawas batur lah. Naon oh, itu na teh naon tontonan teh lebih halus pan urang teh pan sok nga-YouTube nya. Ah. Ayeuna teh butuh janda. Itu ngarokok lah supaya inspirasi datang. Jadi kita urang teh kepikiran janda nu geulis yang bapak teh aya. Di mana tah kira-kira? Aya urang boga janda teh di daerah urang. Dua mujieunna ulah eta mah. Di lembur urang. Nah, urang nyeri awak heueuh. Kamari urang teh kejebur. Di mana teh kejebur di mana? Mari ku si Jojon. Dipangpengkeun we nya? Dipangpengkeun ku si Jojon nyeri jangkena. Leuh, baru ku si Jojon. Eh, yang kopi teh. Kurang dibawa, janda kurang dibawa kan gitu. Oke. Siap. Tidak aja. King. Usahakan ya kudu aya aya. Es. Kurang tenang di bawah janda mah. Es. Kira-kira na ngarespon aja kurang main. Pasti direspon. Kurang tenang, kurang teh bapak kurang King. Apa itu. Ternyata enak. King. Papangin di dia. Duh. Seneng gitu. Bisa pangin di dia gitu. Iya janda urang aya tah. Mana? Kopi, kopi, kopi teh. Astagfirullahaladzim. Sorry King, sorry. Aya tah, Kopi, aya tah, kopi. Aya tah orang mana eta? Urang itu teh aya. Kopi, kopi. Dikenalkeun. Teu salah ya, teu salah. Teu gaya wah pokoknya mantap pokoknya. King. Katanya judulnya Iya, apa? Ye, John, ih, John. Kopi itu John. Bangsat tadi mah kaenggot sombong tadi denge. Waduh lah sia nyeri cangking anjing dialungkeun. Teh kopi bayar ke si Jojon hiji. Teh, kopi teh. Yes. Tadi mah kuatenan sombong ka dewek astag kuatenan. Atuh depan dewek dialungkeun John bayangkeun. Eh, hampura deh, hampura, hampura eh hampura. Sok ayeuna jajan bisa yang kol. Aya. Jangan naon kok pokoknya yang kopi ka jeung jarum coklat sebungkus. Oke, teh. Ah, rek dihampura. Kang, Kang. Rokok teh. Saha eta? Iya nu ngalungkeun urang kamari teh tadi diobrolkeun teh. Oh. Tah. CS aja, CS. CS ini CS kan CS tap along. Ayo oke orang kayak mau urang lah. Ayo. Ah, ayolah. Siap. Ngopi kok ngopi. Ih, tenang dibayar kurang. Ke dia ngopi dinya. Oke, siap. Heeh. Iya teh. Ayo jeung CS mah nya. Ngopi kemana-mana ngopi. Iya urang. Ih, ayo tuh King, arek moal. Hayu buru, yuk. Kumaha dek urusan janda. Geng. Janda. Lanjut. deh ka. CS-nya. Wah, gua karek balik ke kota baru si CS. Wacot si Caes, ka mana wae sih kah? Waduh, selancar hijau tuh. Sakujiwak, sakujiwak, cus, cus. Dek karek teh ya, Jon. Si CS dek kangen lila tepangnya ka CS teh yeuh. Oh, posisina ieu nya. Kumaha posisi CS ditu ayeuna? Posisina urang teh pan gawe kalau teh karek sabulan. Ya posisina es geuing wae na tada nyangeyeng gitu geuning. Tada nyangkewong. Balik we ya. Sagaleong sarua cara dek CS dek di imah kot pui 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 itu bukan duit. Heuh atuh nya. Ih, sebungut bungut bungut bungut. Kayak minta rokoknya. Oh, siap. Puh. Tuh, jika itu tuh. Bener itu oh, tuh, itu. Jika itu. Tuh nu itu, nu itu nah. Nu tukang cigana teh. Astagfirullah. Ih, gara-gara ningali ya. Astaga, ini ngeliat aduh. Mana ya? Neng ya. Kalau aku mana nak bangga di hirup Jojon. Oh, ngu. Udah capek gini-gini udah. Ya. Oke. Palingan ngejek pantau minta kalah dicarekan imah si Jojon deh kah. Aduh. Oh, bagoy kunaon indung dek masang nyarekan. Aing kamari carekan di dinya, bagoy. Naon? Aing maneh ka dieu? Aing salah aing najong pantau menda kayak lek teh ka indung maneh. Astagfirullah, teu pantes ujung-ujung ngamek ka aing bieu. Heuh, paling yang ka eleh kamari sugan teh imah aing salah imah mana Jon? Anjing aing carekan deui anjing. Aduh, aing. Aing kumaha ge balik mau nyarekan deui meureun. Naon aing maneh teh king hayang kaelek li. Heuh, aing hayang kaelek. Astagfirullah, dewek boga kaelek apalagi lompatan di leuweung li. Oh, gitu. Ah, hayu di dewek aya. Oh, mana boga Jon? Boga. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'm a Elek dek king. Ah, pan dewek arek ka neng lia boga kaelek. Oh, kenapa nana ge? Minimal bau jampang nih, Bos. Gobong. Nih. Kabulator, minimal PE nih, senggobong. Oh, ban minimal bercucu. Oh, ketang kaelek cicukan gitu ya. Senggobong. Minimal busi bau surade nih, Bos, senggobong. Oh, ajaran king, sok tumpah. Pan ke dewek ek nginyeum ek pamer. Sok ajaran heula di dieu, sok ajaran heula. Tuh, Genaheun nya. Setang minimal bau surade nih, Bos, senggobong. KL, anjay. Ari minjem mana? Minjem aing pamer awewe. King, king, kela king. Emang saya bisa kena motor? Atunya bisa. Oh, gak aja bisa mah. Atunya. King, kunaon usah didorong? Ganeng pan kaelek. Tarik. Eta knalpotna 2 silinder eta. Lanjut ya. Yang awewe mung. Aya tuh. Geus teu, geus teu. Geulis. Mana tuh aya teh? Kenalkeun tuh kenalkeun. Ih, batur rek ngebejaan ka maneh ka pingsan gerah. Oh, gue ngik kesel kang mari aya nu mabuk sakitu ieu aing demes. Iya, aing ngotakan pingsan deui ngebug awewe. Awewe. Oh, ting saha awe burung. Eh, aing. Yang beuki demes keur mah irung tibang bentol digebug. Aduh, asli. Nyetak sama teh kerjaan kan mana pingsan gitu. Geulis teu, geulis teu deh. Weh, geulis pokokna nama cocok lah jeung maneh mah. Maneh nyawa motor KL. Eh, maneh bisanya kan motor? Waktunya bisa. Ih, ceking teh ya. Bisa ini bisa. Atunya bisa. Oh, cocok, cocok bisa. Cocok. Ah, bisa. Geulis oleh nama geulis. Cek, dekeun mah. Dekeun meureun kumaha engke we lah. Ih, pan ceking teh bejakeun si cengking tampan rupawan. Oh. Ih, nya Engke dibejakeun. Bejakeun selain si ceking kasep, si ceking bawa KLX gitu nya. Ih. Itu KLX nya. Atunya Oh, KLX kaluaran siap. Anyar. Iya, yang pernah ngadat ini. Awe awe awe. Ye, kali-kali mah tuh bonceng. Oh, gampang kayak mah paling bonceng KL. Eh, siap lah. Eh, ge nya ongkona ribuh teh. Lima, oke ya. Ah, siap. Ih, aing kumaha teh bisa anjing. Anjing, aing. Anjing, berat. Uluh, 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 anjing. Pisan, euy. Kunaon geng masang di dorong? Tuh, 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 tuh. Iya, yang motor nanya. Ada kemana? King, lo mau kebalik atuh. Kayak jeung aing itu. Ye ho, John dek tadi panggil tong jeung neng lia. Oh, urang itu jeung dek. Ayo tuh. Ayo, siap. Yuk. Ayo, siap. Ye, King, senal deh King euy. Tuh. Ye, aing. Tuh, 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 tuh. Dihanap. Ye, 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 ye. Sok, sok. Nah. Oke. Yuk, naik. Oh, King, modar motor lagi, King. Wuh, modar motor lagi sayang. Yuk. King, kontur dewek oh, King. Au, bangsat. Anjing. Woi, ning lialin King itu, King. Kunaon, ah? Lialin. Aduh. Awas. Aduh, labuh, labuh neng. Oh, labuh. Nyerinya. Agak itu nya. Ih, ayo we guys, nang bontongor lintelungan we.